Di mana-mana urang baheula belang betong tara salat, wayahna kudu dikodoan, lain nah tiasa dikodoan. Di dieu bahasana nah tiasa dikodoan, lain nah tiasa dikodoan, kudu dikodoan. Teu dikodoan upama teu kakodoan sawaktu we. Jadi bahaya di kuburna. Di mana-mana naudzubillah. Allahu Rabbi. Mudah-mudahan urangnya istiqomah dina ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Andai kata urang ninggalkeun salat sawaktu terus teu kakodoan, kaburu maut. Mangka di kuburna teh kumaha? Sakuburan pinuh ku seuneu. Jadi handapna di amparan ku ruhak-ruhak seuneu. Jadi juga nyate gitu, dipanggang mayit teh. Can dibarengan ku orain. Orainna tina seuneu. Mata kumaha eta kudu dikodoan, wajib dikodoan. Peke eta mah dikodoan. Meureun eta mah nyaah kana diri sorangan teh dikodoan, berarti maneh teh nyaah kana diri sorangan. Di mana-mana yakin rek dikubur. Itu. Ari ngodoanana iraha na kudu pas dina waktuna. Eta mah satungtung urang ingat wayahna qada we. Teu aya waktuna eta mah. Nah ngodoanana kudu waktu subuh, kudu waktu lohor, teu aya eta mah. 24 jam. Rek ba'da subuh, rek ba'da asar. Kan ari salat sabada salat asar kumaha? Haram. Salat sabada salat subuh kumaha? Haram. Tah ngodoan mah teu aya waktu haram, tuluy wajib. Malahan mah teu meunang aya waktu nu dipake heureuy. Terus qada. Mudah-mudahan Allah taala maparin hidayah ka urang ya. Mudah-mudahan Allah taala maparin pitulung ka urang sadaya.